Jangan lupa like, komen, dan subret bisa didoret. Iya euy. Motor baru lain maneh karek ge nambang sapoe di Raja Ampat di ditu. Terus kabeuli motor euy. Urang make lah ngaju ka dealer. Wah tuh, gawe dina tambang mah gede tuh deh aing sapoe ge geus menang motor. Cang milu aja jeung aing aya menambang tuh naik motor baru. Heuh hayu atuh lain. Cih motor baru aing karage erek gawe ditambangna ge. Gede urang nya gajina. Hayu atuh ah, kemun gede gajina mah aing ge ngejuk motor. Lu nasa mana makes? Wah tuh aing gawe ditambang mah gede. Naon ngiri dit aing meuli cash ya. Aing gawe saminggu ge geus kabeuli mah. Sayu lah. Seberang nama yuk. Aduh, ya bos carekan di gajina gede mah. Cih, terbaik euy. Mantap nyok. Yuk. Duh, ya teh. Kieu ya loba imah teh. Dulung meni balala kieu teu kaurus aing teh. Bekat ku loba ting imah. Ah, dieu we heula euy bari niis. Niiskeun hulu ieu teh. Balaringu. Kumaha ieu teh nya? Teu didempo ka lokasina pertambangan di ditu lancar teu nya? Lah, lancar meureun. Soalna kan uang suap geus kalaluar loba. Ah bae sih kaluar loba geunan, da hasilna leuwih gede. Geus lah. Ayeuna mah aya we ke diilikan beurang. Aduh, ieu teh. Di HS-keun atuh bisa HS ai beuteung lapar. Aing kudu ngagodog wae cai gitu ieu. Dog cai we tuh da kumaha lapar ieu. Bari cai na ge kiruh le tadi kudu digodog ieu. Teh cai balong teh jadi kiruh ieu euy. Siga nama ieu mah bau nikel euy. Siga bahan ieu bahan naon ya ieu? Di mana ieu udah ku aya anu nambang nikel mah di kampung kieu. Beuteung lapar geura. Nyunyuk cai kieu kiruh. Naik seubeuh. Ah kumaha deui udah. Anu hawu lah. Ya suruh nage udah lo eta. Ini dia ke Pasir Bondol deui ngalas tuluy. Coba teung lapar teh kudu nyeak deui ah. Aing teh mau bedog deui. Ah, aing teung lapar kudu ngalas tuluy ieu teh. Ah, kebasuh mah di Pasir Bondol. Aing ge tembal poe tengan. Kieu we jeung kieu kahirupan teh. Oh kemajuan. Coba ieu mah mending geus sayon kieu aing mah ieu mah tareh tungkad euy. Doang mangge 4F deui. Ah kudu Mustang deui. Aing teh duit eueuh nanaon eueuh teh. Cenah aya bantuan tapi we datang aing kena teh cuma pemerintah teh. Nya aing kudu miluan nambang mah di Raja Ampat. Diraku atuh aing mah. Kalau tempat geus alus-alus geura. Kana ditambang ah. Ya aing kudu ka mana ayeuna? Nya aing kudu ngalakukan kegiatan sehari-hari lulumpangan ke puguh. Kumaha dia da kesel. Helikopter jemputan orang mana nya euy? Can aya lah daguanna heula. Soalna 10 helikopterna. Iya dok. Cih, ieu mah lain Raja Ampat di dieu mah tuh lai. Ayo di Raja Ampat nangis dipindahkeun kamari. Ieu mah bagian di Raja 2, bagian nambang emas orang mah. Lain nih cewek na mas. Mas. Yuk tuh parkirkan motornya. Di loba mas cek mandor kemari. Yuk mas.
tadi tugaskan komandor teh nambah emas nah. Aduh, atuh aing di dieu mah ieu warga lokal mau carekan ieu aduh. Kirum kana cair. Ya udah si suap buku mandor teh kemarin teh. Si suap. Amanah nama. Iya tuh. Peralatan acan aya nya euy. Oh, iya naik ngayak emas kunaon. Bisa diakeun kan aku Pak Ketua. Tinglah cang sebat lajeng ngopi lah lah. Mawa teh pucuk dah yeuh. Lumayan. Ieu lai aing mah di Raja Ampat tetulus. Nah di dieu mah tuh dua anu gaweana aing mah. Tambang anyar teh ieu mah. Pan di dieu tambang anyar dok. Kemari menang nyurvei ieu nih Pak Ketua jeung mandor. Kita nambang cenah di dieu nambang emas, loba emasan dah cenah. Aing mah nyawa tuh aing tambang baru kieu mah buat duitna leutiknya. Aing rek nambang nikel tadi nama di dieu tuh di Raja Ampat. Sia mah kalah mawa ka dieu aing mah. Aing masih gana duit naik leutik euy. Aduh, ieu mah aing teh kalah diturunkeun di tonggo di helikopter mah kalah eureun di tonggo. Cih, itu teh pagawe teh naon kalah dari yuk. Lain gawe. Ieu teh asa geus 3 bulan proyek teh asa sakieu-kieu wae. Pagawe di naon deui tas salisi. Woi. Hei. Kamana Andri? Ieu teh gawe teh kumaha geuning eueuh perkembangan kalah dari yuk. Kumaha teh garawe? Iya ya Pak Menteri. Mandor mata kan datang euy, alatna kan saya tuh. Abdi pada mal baru di video ini. Apa cara kumaha nambang emas teh nya? Teu ngartos. Kulit di mana maneh teh bisa nambang-nambang acan. Kan basa eta duit ku aing geus dibikeun tah 10 triliun jan alat-alat ke mandor. Nya eueuh. Jadi sareng eta kulit dijawab Pak Menteri. Oh, jadi mun kana bangunan abi mah tiasa sing sapeting ge. Gak satset gitu. Nah, adi aduh. Nembean pan, jawaban alat-alatnya juga aja itu karena tiasa nambang ieu nya. Da artosna mah ka dimangan 5 juta sentenya. Kan 5 juta cenah. Oh ja. Paingan teu bisa jadi nguli. Kudu nama Jawa mah jadi presiden lain jadi tukang kuli. Di lulusan lagi lulusan SD Pak jadi tiasa jadi presiden. Pak angot abi ngan lulusan TK itu mah jadi presiden nah. Ngomong mana emang TK ijazahna palsu. Ah, lebih malesan buru garawe tah. Turun buru. Ya Pak Menteri ku Leung ge bisa buru turun. Gawe hayang digaji moal. Buru. Ya mas kan di dieu lai. Tah, itu di garawe kerja bagus. Aing mantau ya di dieu maneh sing bener heuh gawena. dibakan. Ning ieu Om Bahlil kalagian can nge-TF geus tanggal 32. Biasana maena teh sok poyah kieu masuk ditambang. Susul we. Nah, ieu teh si Om Bahlil teh ka nya. Tapi di dieu mah belok buaker nyieun proyek anyar. Oh, heuh deuleng tuh aya sampurkeun we. Kamu ngapain kesini? Tumben. Kenapa gak diem aja di apartemen? Kan TF-an lancar gimana sih? Kesini juga kan kamunya belum TF. Kapan kamu TF? Kan sekarang udah tanggal 32. Oh iya, tanggal sekarang aku belum TF soalnya aku belum korupsi. Gak ada uangnya. Emang tanggal 20 kemarin 100 juta udah habis. Gak cukup segitu makan buat beli skincare sama parfum. Harganya juga mahal. Pokoknya gak mau tahu sekarang harus TF. Iya tenang, nanti di TF. Sabar dulu nunggu proyek ini selesai. Ntar di TF lah 1 triliun. Tapi sekarang pulang aja ya. Takutnya ada warga yang tahu kamu simpenan om. Ya lain pemajikan, ada pemajikan nama lain eta. Juga itu mah sarada ngora. Oh, umur mereka mah simpanana lain. Biasa tuh pejabat. Cina salaki urang ieu wancik ieu geus eueuh geus ini ka tambang kitu mau ditelepon heula euy. Nanti diangkatnya keur sibuk tak? Samperkeun heula keur sibuk. Nah ieu tambang salaki urang di beh mananya? Tadi teh ada bebejana mah kabah dieu, tapi ieu teh di mananya aduh nih karena kapanggih.
Ning itu salaki urang jeung awewe. Tah itunya, katanya kena daripada memunculkan fitnah. Iya maneh mau sakat ieu awewe bari sorangan awewena saya. Teu ieu mah ieu awewena tukang tambang tah. Keur ngobrol we. Lain sasaha. Lain ketanggu eta mah simpenan. Oh boy, sama simpenan pejabat biasa. Untuk korupsi simpenan. Sia teh beungeut bedan patut kitu hayang boga simpenan geuleusan aing mah sia ge madang anger we ti aing. Loba simpenan pisan maneh teh. Enggak Bu, aku bukan simpenan. Pergi aja kamu pergi biar aku yang ngurusin. Jung itu tak kawin simpenan mana ya? Ku aing talak mana tak 5 sekalian. Ah, kata itu bukan. Aduh, alah aku udah tolak eta pamajikan. Itu jawaban aja. Nawen. Kalau loba duitna ieu tuh tinggal kawin deui. Ah, bener ieu mah tercemar we jadi kiru kieu aing mah. Ieu mah tai kiru. Tunggu dulu, Bel. Itu mau jadi kiru kieu yuk. Ka mana ieu maneh? Bangan biasa oke kegiatan euy. Aya ka kebon pan beri beteng lapar ieu cai kunaon kirunya. Nah, ieu mah ulah manusia euy. Sang selidik we nang karep. Pas kanan. Kita ada yang pernah bangun. Memang emas itu nama euy. Kiru ieu tercemar kieu. Kumaha ieu? Tidak bisa menjawab sampurkeun mending carekan. Di demo we. Demo ngam. Oh, atuh tong ngumpulkeun masyarakat tong tuh demo. Ngam lah. Oh, yuk. Sini lu sini. Ngapain lu ngasih tahu itu simpenan gua? Gua pecat lu so. Sana pulang. Gak ada kata maaf. Pulang. Akan lagi gawe aing sedikit. Pulang. Aing Dasar karyawan kurang ajar. Ini gimana lagi proyek investor udah mau datang. Ah, kacau, uang udah dikorupsi lagi. Gimana ini ganti ruginya? Pusing. Woi, hentikan tambang. Hentikan. Saya Praja Ampat.